Assalamualaikum Kang Hedar, kumaha jadi YouTuber karasa teu? Ah, Karasana kumaha? Main ya mah ada sok kayak nu seuri kalau menurut merangkeun hal-hal anu lucu teh. Mantap pokoknya mah, bro. Ya, ya, ini kameramen nih. Kameramen terkece. Terkece. Mantap. Jadi tanya nih orang mah. Tanya dong, bro. Sebagai kameramen, A, gimana A, rasana A? Cangkeul lamun nyekelan eta tah smartphone ring kieu urang teh lila melongan batur keur ngobrol bolak-balik ka itu ka dieu teh pirah yang hasil edun. Aduh, oh nya, aduh. Tepuk tangan untuk Semangat kameramen, pokoknya bro. Jadi kameramen. Jangan pantang menyerah. Siap, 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 nuhun. Jadi ka kapayuna mungkin kumaha, Kang? Itu we kapayun mah maju we. Maksudna teh kapayuna ieu YouTuber ieu rek dikembangkeun apa kumaha ya? Oh, siap lah. Ditimbulkan benih-benihnya, Benih cinta. Benih-benih. Pokoknya mah kita usahakan semoga YouTube kita nanti mendunia pokoknya mah lah. Amin, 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 amin. Pokoknya mah ya, pokoknya mah, pokoknya mah we eta mah. Mudah-mudahan karya muda production eta nya bisa mendunia. Ya, Menaon, Kang, menaon, menaon. Mendunia. Oh, mantap. Tidak dekut ke si bro mah. Serap, bro. Oh, siap. Aduh. Gua lagi bayangan-bayangan kan eh. Tuh, nuju ngedit. Ngedit videonya. Nuju ngedit video, ini ya. Behind the scene ya di belakang layar. Jadi selain jadi kameramen langsung ngedit ku sorangan teuing batur mah ngaropi we. Mun ikangeun deh, mun ikangeun kitu batur mah ngopi, geus acting teh. Kameramen mah capek ka ditu ka dieu ngedit beresna teh. Keun yang penting mah maju bersama kita, Ya, maju melangkah bersama, alhamdulillah. Sukses babarengan da itu jeung babaturan mah hirup teh jeung saha deui. Nuhun, nuhun, Cuma nuhun. aing kabogoh moal kubu pedulieun ka urang. Kapogo mah lah jangan dinya. Ah, gitu. Keur butuhna keur hayang ulin kara kabaran. Ah, gitu bener. Enggak sudah seram. Oh. Geus, bro, geus, bro. Bisa gitu. Pareman, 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 ayeuna Pareman, mah pareman, pareman. Tutup, tutup. Ngopi.